Kos bilatu. Acong dah. Dadah. Dadah. Nah, nyetan tutun. Adatna aibu ukna berwarna mah aya bae anu cek ieu. Naon? Wih, edan. Dusun batur action edan cenah. Oh, action gitu. Action. Di alam kukula. Pan? Berarti ganti tahun. Alhamdulillah. Ayana tahun 2019. Wih, Ocong aya kemajuan. Atuh iya dong. Bu ukna geus diborok bondi. Mending borok bisul suat betus lud. Nah, berapa turut ya? Bronding, lain borok bonding. Di bronding. Lamun dibawa ke kap salon teh mah dikaritil. Dusun euy. Keriting mah nya keritil. Adatna. Hayu seungeut monyong mah dikumaha-kumaha ge. Monyong mah monyong bae. Aju bae moyokan. Lain masalah moyokan, ti baheula sungut eta kene bae diragaji ku naon. Naon tangkal cau gitu. Moal dipiceun. Ku naon? Heh, teu nyaho bibir monyong. Hay kitu. Kata-kata cewek kampung, bibir monyong kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Naon sebabna, Cong? Ditatarik sungut urang ka sanak ucing. Oh, kitu. Dipada mana tiba heula? Ku naon? Teu Ramadan, teu bulan mulud, beungeut geuneuk bae heran. Saha nu geuneuk? Maneh? Urang mah geuneuk ge teu peuting. Hati urang mah poek lah. Telenges euy ngomong. Kumbah ta beungeut. Ih, jelema mah maning hideung. Aleh. Ih, jelema hideung ge sarua bae ari riwayatna. Aleh. Weh, tilok ulin ka Jarata. Jakarta dusun Jarata. Kota Jakarta. Anu loba nion. Heeh. Heeh, cak urang Jakarta ge jelema hideung mah ari riwayatna. Naon? Lamun dikenyotna. Hanyir. Lain mah jumbo iya. Pancek orang gelam layung putih mah gampang. Kunaon, Cong? Isuk-isuk nah hareca isap panci bae. Anu bener. Oh, geus ngagolak guyurkeun ka awak. Oh, putih. Ganti kulit sorai cabe sia. Oh. Alah, rasa. Anak gece dilawan. Waduh, sok gaul hirupna. Gece dong. Eta bae ge karek nyaok ka hau. Sok anak gece, naon hartina gece? Teu nyaon. Ye naon coba? Gece. Heeh. Gaul coy. Oh jadi gece eta gaul coy. Gaul. Lain. Pan, kurang bergaul mana mah. Ai gece eta bercampulan itu kadaharan. Pan, ye gece. Mata kangkung, kacang, jadi kacangan, dicabean, di dalana di kitu teh eta. Eta mah gegecok dusun. Lelebok bae. Oh kitu. Ganti tahun heran ulun. Naon? Beungeut kebi. Haju. Mata leutik, senang. Bibir gede kos entah kebo kawin. Ih. Lentah sigala dek ieu, bibir sigala dek kitu. Ih, mamang mah jadi disebut lentah daek kitu. Embung. Embung. Kami mah keur haju si Halodo jadi lentah sakeudeung. Ih, teu hayang. Maning jadi lentah untung hirup mah. Gila. Usim Halodo sumur sararaat. Heeh. Neuk mani awewe mungeun di sumur eueuh cai. Mani ka kali. Terus urang mah jadi lentah geus kieu bae. Aju. Aju aya awewe mani. Biak paing susun di kenyotan. Sial, patosan mah kolot aing peot susun aku sia ieu meureun. Jadi hiji aing. Buka lah nu kitu lah teu pantes. Atuh lain tadi mah hayang eksam ge ka urang rancang haweu. Pas lasun bae. Bukna. Hop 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 tah dulur ya tsunami Palu ya nu kieu ya. Dusun. Kenaon? Lain tsunami Palu. Ay kitu. Kabawa longsor. Buuk pas kucai ngacir. Eh, orang 70 tahun. Nek naon eta nek naon? Hah? Laju. Mantap. Kos urang luar. Luar mana? Borok kulit ya tua main bola. Borok koreng lah. Naon tuh? Perut kulit. Tuh urang mah pantes bae jeung mah kumaha ge. Kos urang kebun binatang sih lud. Hah? Oa oa oa. Buuk berwarna pan. Geus ge we lah dipake mah kasep ieu.
Kasep sih. Kasepnya. Geus kajen. Nang bibir ada ipiskeun eutik bae. Naon? Bibirna ipiskeun eutik bae. Enak bu, untuk dikenyot bibir mah. Nyoy bijih. Ye, pamajikan aing mah tilok make meuli angel. Pan? Bibir aing mah dipake angel. Deina. Pantesan. Aduh, cong. Naon teh? Bungkus jambu dipapake di baheula. Tukar cangkok kalau yang suka cabangan. Aduh, bisa sohoren. Kakak sepun, mentang-mentang balik ceramah, makai jamangnya jamang putih. Dusun. Naon? Jamang ke baheula, ini mah zaman modern disebutnya ke baju. Baju. Oh, ini pakai baju putih masuk jadi serama sama rintah teh alin. Kumaha bibir ngomong emang ge. Nongra. Pemerintah. Jurut alus. Hayang araratul awak sia. Pakai rurah teh ya dusun. Jurut tulis ulun. Jurut tulis. Pantes mama geus make ragasi tina beuheung. Ha. Atukeun ka di sugang ka bocah ieu. Anu sok ngambai teh ya. Batur dasi ragasi. Anu monjong handapna teh ya. Hideung ka beuleum handapna puguh. Sial. Coba sing sateun sampingna. Wih, biasa olahraga make celana nataraini. Hebat teh jaman olahraga ieu mah awewe ge man olahraga bae. Ih, ulama atoh neuleuh awewe jadi olahraga. Oh nya. Lain neuleuh di tukang, gimana? Lain neuleuh digigir, gimana? Diharep kieu be. Lain tah kebo hese mah ge. Training, lain tareening. Oh gitu. Ai, naon? Naon geus gantung? Mana? Ieu. Ieu jelema dusun buta huruf. Naon tuh? Mik, nu mantap ge ulah buta huruf di rumah mah. Mik ieu. Oh lah. Kosong aing ieu mik. Tah sok diakur-akurkeun dusun boga sorangan. Oh iya kosong aing. Di calanaan, di sibutan, di sampingan diakur-akurkeun jeung kitu. Asa gede kitu boga mamang. Eh, ku dia nu aing bae. Apo? Awas ulah gagabah dulur tah. Panjangna. Heh, nu aing mah leuwih sajengkal geulut. Oh, pada eta mah huluna koneng. Iya koneng ge. Anu mamang? Rada coklat aing mah. Ini lawan yang laler seetik. Oh, aja bae asa ngomong ke dia bae datang awewe lin. Oh bener. Saun. Umi Denok. Umi Denok. Hayang disebutkeun. Oh, kitu Umi Denok. Ih, nek naon cenah? Nah. Hah. Umi Denok. Ih. Eh, sakini nek mere mamang dimarahan eta batur. Ih. Mi. Mi, hei, meninggalinya yuk. Mi, meninggalinya tah. Tak kali yuk jauh lumayan. Mi, kacang basah ya, Mi. Ayo ngajak kali mau kacang basah tadi. Poho cek panehna. Umi Denok, PT Geloper. Ayah Pak Usman. Pak Usman. Penasehat urang. Betul. Riptanya. Ngan ampura Pak Usman teh bisa nunggulan. Ada ngobrol tadi. Halo, 1, 2, 3. Halo. Iya bisa ngomong. Tadi rada koslet seutik cenah. Oh, gitu. Busing wae hewan naon. Oh, coba deh. Coba. Halo, wow. Oh, tahan bari tenang. Aya. Eueuh. Eh, aya. Coba deui. Halo, wow. Betah huruf teu nyoka eho. Ai eho mah lain wow doang. Ai geus. Lamun eho mah cak urang teh. Halo, wow. Eta eho. Ku ambulan-ambulan. Ku mah di jero kamar mah. Ih. Eho mah kos kitu. Oh. Bisa jadi eho. Ipis. Udah nganu ngajajal? Saya. Mana jadi eho? Oke. Eho ku macak nu ngajajal. Iya. Lamun can dipayahan eho na ulah kapae. Moal. Oke, siap. Siap. Halo. Lau. Ih, pinter. Terus. Wih, bagus si eho can dipayahan masih panjang kene be. Terus. Supaya unyawaan. Modar aing tolol. Eh, bagus berarti. Bagus sih bagus atuh nyawain hiji-hiji na. Tapi eho ulah nyimpang moal yang ada yang ikut tungtungan omongan sip awas siap para bapak betul para ibu ibu diparepun ke bapak diparepun ke ibu leh ulah mihelaan atuh mungkin ayo wajakinya tiris deh macem-macem bayang atuh minuman kena lut kira-kira minuman anu penting jengena urang rancahun menyahun ocong minuman hiji doang naon sprite wih nyahuan beko barasup anjing mah
Atuh kamu ucing mah asup. Nantang. Angin, angin. Minum Sprite. Aprit, prit, prit. Minum Coca-Cola. La. Minum teh botol. Toh. Ngombak. Eta bibir sial. Buah-buahan nu asem-asem lah. Buah-buahan nu asem-asem. Ndak kucing. Ndak kucing asem gitu. Hai, sarieum. Atuh jeruk kenaon teh? Oh, buah jeruk. Aru kru. Buah salak. Lok. Buah kacemek. Mok. Buah pentil. Eh, macet amat. Jorok kudu mah atuh lain masalah jorok. Ih, bubuahan sih. Mal bisa maneh ge lah. Naon? Jadi eho. Urang maneh nu ngajajal? Eho. Oke, siap. Buah jeruk keruk. Mending ngadu tapi weh di. Nyagala de. Buah salak kelak. Buah kesemek kebek. Modar pengen buah pentil. Jangan asak. Pacan asak. Ai pentil kene teh disebut naon coba ayo. Poho. Buah jeruk. Ruk. Buah salak. Lak. Buah kecemak. Mek. Buah can asak. Pentil. sial amat si budak. Aduh ngarahan eta. Buah jeruk. Ruk. Buah salak. Lak. Buah kesemek. Mek. Buah can asak. Atah kene. Ay eleh memang marahan hirup na gede ambek. Waduh jeung ge. Waduh monyet solear ngalamun. Dina ge. Heeh sagala-gala ge kudu pinter lutnya. Ih sagala bae bidang emang jaman ayeuna mah lamun teu pinter teh sakola mah bodoh. Bodoh-bodoh batur. Iyalah. Bukan bae urang pinter mah bisa urang ngawahan lutnya. Ayeuna boga anak kurang ieu sakola-sakola ke. Bener. Lamun teu ngadenget tu ngaji ajikeun. Atuh modar kitu anak aing. Enong ngarah belajar ngaji. Pancina mamang umuran sataun ge bisa ajan. Umur 3 tahun. 3 tahun bisa ajan. Anak mamang bisa ajan. Alhamdulillah. Hebat didikanna bagus ocok. Atuh heeh. Kumaha eta ajan di masjid? Isuk-isuk. Heeh, isuk-isuk. Pak dede rek ajan. Dibere 1000. Leumpang ka warung ajan di warung. Ka. Maksudnya ajan di masjid apa isuk-isuk hayang jajan ke warung? Ajan. Weh atuh ajan ge teh mah cadele budak. Nah, Pak dererek ajan atuh dibere 1000. Leumpang ka warung atuh ajan di warung ya naon weh. Itu mah hayang jajan ngaranna jalma mah cadel, sugan tamu urang nyohorkeun ngadenge ocong bisa jajan. Emang enak katipe. Ih, urang ge sakola. Berarti mamang baheula sakola. Urang dieu kenyahueun. Bener, urang ge sakola sarua bae. Sakola? Woi, jauh urang mah sakola. Di mana? Di Madiun. Siapa dek sekolah yang terang lah. Oh mamang sekolah. Oh kelas sabaraha? Lah teka modalan kelas tilu eureun. Oh baheula teka modalan kelas tilu eureun. Eureun. Tilu naon? Tiluhur we neuleu budak lud. Tilu kali naik. Oh mimiti. Mimiti urang nepi ka tengah. Dua kali. Nepi ka dopang. Tilu kali. Eta turun deui. Kunaon? Basireum. Teu paling turun ieu mamang mah. Mamang meureun teh sakola geus ai maca-maca bae mah bisa meureun. Lah ai maca mah rumasa teu bisa. Maca teu bisa. Nulis. Tah, lamun nulis masa-masa kali urang teu nyaho eta ludah. Maca teu bisa, nulis teu bisa, sakola naon ngaranna, Cong? Ih, sakola BKI. Anu hartina BKI. Bubur kacang ijo. Geus gua resin bae. Dipagahan lalabok aturan ge kursus.